jadi kapinteran si Giteng teh. Nah, si eta ayeuna ya. Meh ngendok, meh ngendok. Ngagetkeun saja kamu, Cup. Ah, nembe urang salam wae kabeh. Ah, eta teh kepikiran si Iteng di mana ya eta? Eh, ayeuna di kota, eh ke kota. Bener mana, Cup? Cek saha? Cerita bohong urang teh. Kali mah kitu urang teh best friend jeung maneh meureun. Hari best friend teh naon? Gitu wae, teu apal maneh mah tong sepai. Ari best artina hade, ari friend artina babaturan, jadi artina hade babaturan. Ari kasempai teh naon? Lah, teu kudu apal eta mah, nu penting caritakeun si eta ayeuna di mana. Apal urang teh si Ipeng ayeuna di kota. Tapi teh di mana? Tanyakeun ke bapakna. Lah, mun kitu mah ayeuna urang anter ka imah bapana si Iteng. Hayu. Assalamualaikum, Pak. Abah, abdi bade naros alamat Iteng di mananya? Ya, Bapak polisinya. Atur nuhun, Pak. Ah, urang mah kan pernah lupa alamat eta di kota. Geus lah atuh tong loba tanyakeun ka Wangga. Ayeuna mah tuh tuh tuh. Naon eta euy? Iteng. Akang. Iteng, dia siapa kamu? Hah? Itu teman Iteng pas di kampung. Oh. Bayan, Bayan. Itu ada awewe. Ah, deketan yuk. Ayo, ayo. Tanya. Neng, neng biasa kenalan ieu. Hah? Nah, eta atuh pakai bahasa nu bener mah. Tanya. Neng boleh kenalan nggak? Oh, kenalan, boleh. Nama saya Dewi Alia, dipanggil Dewi. Kalau saya Ucup. Kalau yang di sampingnya siapa? Oh, ini Melati. Sok kenalan atuh. Siapa ya? Maaf, kalian mau nyari siapa? Ibu, kami lagi nyari alamat si Iteng. Ibu tahu nggak alamat Iteng ada di mana? Ini mah kan alamat kota Bogor. Ini kan Jakarta, Mas. Apa?